Ada sugan teh heueuh we. Dari bahasa pamajikanna diganggu batur mah geuning meneh langsung main babu. Ya bahasa anak pamajikanna lapar mah mending ngajerit. Bisana naon? Sugan teh nyawe jawara. Kalakuan burao paceo borong mongong pepe dengkreng jeng polontong boga elmu tetagok mun sakali ngadakok buntu batur kabeh somlo mun anak pamajikan ayah nunga hereyan main babu main hantem mun anak jerit kalaparan ngan kukur di sanga peteng alah fungsi harita kuring ngobrol duaan penting-penting jang oman cek maneh namah nungarana lalaki teh nu jago gelut jeng cadu elek padahal cek kuring manuk itu teh ngarana banci sabab teu mampu ngalawan hawa nafsu sorangan keningan. Atu lain oge lalaki ari ngajalanan hirup tebecus mah komo bari anak pamajikan teka urus daharna bajuna jeung sagalana. Jadi jelas nu ngaranna jelema jago dina rumah tangga mah nya eta nu bisa nyadiakeun beas unggal poe jeung beas teh teu bisa dibeli ku peureup atawa jampe. Pek wae ngelmu mah. Da wajib enyar elmu mah. Ngandari urusan dunia mah perlu dunia lain. Kudu bisa ngabedakeun mana keur gelut, mana keur hirup. Dari harti lalaki teh lain kudu jago gelut. Kudu jagoan yang ngarepan kenyataan hirup. Sanes kitu jang oman. Kalakuan burao baceo borong ngongong pepe dengkreng jeng polontong boga elmu tegagok mun sakali ngagaplok buntu batur kabeh somplok mun anak pamajikan ayah nunga hereyan main babu hantem mun anak pamajikan ngajerit kalaparan ngan nukur di sanga peteng fungsi kuring harita ngobrol paduduan penting-penting jang oman cek manehna mah nu ngaranna lalaki teh nu jago gelut jeung cadu elek keningan. Padahal jelas cek kuring manuk itu teh ngaranna banci sabab teu mampu ngalawan hawa nafsu sorangan. Atu lain oge lalaki ari ngajalanan hirup tebecus mah komo bari anak pamajikan teka urus daharna bajuna jeung sagalana. Jadi jelas nu ngaranna jelema jago dina rumah tangga mah nya eta nu bisa nyadiakeun beas unggal poe jeung sing inget beas mah teu bisa meuli ku peureup atawa jampe. Kadang ku artos jang oman sakali deui artos. Ari sugan teh heueuh we. Dari bahasa pamajikanna diganggu batur mah geuning meneh langsung main babu. Ya bahasa anak pamajikanna lapar mah mending ngajerit. Bisana naon? Bantenya we jawara. Kalakuan burao